Lumasar karena rongan BMKG hawa di Jawa Barat bakal sabihara sabihari deui dina bulan April 2024. Dina eta bulan panen pare bakal karandapan di sababaraha lelewak di sakuliah Jawa Barat. Kukituna PJ Gubernur Jawa Barat indakeun stok beas di Jawa Barat ka titik aman tapi ka prak-prakan poean lebaran jaga. Ngaliwatan high level meeting TPID Jawa Barat, PJ Gubernur Jawa Barat B. Mahmudin nembrakeun ayeuna inflasi di Jawa Barat kawilang rea batan nasional. Kukituna pihakna satekah pola ngadalikeun harga bahan pokok di pasar. Salah sahijina nyaeta nyendekeun supply sarta stok bahan pokok di antarana beas, daging, cabe jeung sajabana di Jawa Barat aman. Pihakna bebarengan jeung Bulog bakal ngahangkeutkeun distribusi beas SPHP di pasar. Dirina optimis dumasar kana rongan BMKG, hawa bakal sabihara-sabihari deui dina bulan April 2024. Liantik itu, sababaraha daerah di sakuliah Jawa Barat ge bakal panen pare bulan